Terus wazkur, ingat nih Muhammad, akhadna mitsaqa bani Israil. Allah ngelingan ka Kangjeng Nabi bahwa kaitan dengan ayat anu geus teh ya. Anu ceuk Allah, afatatma'una ayyuminu lakum wa qad kana fariqum minhum yasma'una kalam Allah. Apakah kalian Muhammad beserta para sahabat sangat menginginkan mereka untuk beriman, sedangkan geus kitu. Jadi ulah terlalu berharap. Disebutkan deh ya alasannya kenapa jangan terlalu berharap mereka beriman. Yahudi pada saat etanya di Madinah teh. Di Madinah teh kan suku asli Madinah Aus dengan Khazraj. Suku Yahudina tilu. Bani Qainuqa, Bani Nadir, jeung naon teh jadi Quraizoh, Bani Quraizoh. Eta teh pasea be perang be gitu. Masing-masing punya sekutu. Yang independen paribasana hanya satu, itu Yahudi Qainuqa. Itu mah tidak punya sekutu dari golongan Arab asli. Tapi nu dua Nadir jeung Quraizoh itu punya sekutu. Mun teu salah Quraizoh bersekutu dengan suku Aus, Bani Nadir bersekutu dengan Khazraj, penduduk asli Madinahna. Kan hiji pas ya jeung hiji ieu iluan, jadi teman dari musuhmu adalah musuhmu itu. Musuh dari musuhmu adalah temanmu begitu kan. Yahudi diringat didakwahan supaya ilu asu. Ya, tadi sebagian orang Ansor pun, orang penduduk Madinah yang sudah masuk Islam, ingin mereka tuh orang Yahudi ge ilu gitu. Ja orang teh geus babarengan di dia kebal di Madinah teh. Tapi akhirnya kok diingatkan gitu, afatatma'una ayyuminu. Lihat mereka dulu dari zaman nenek moyang nageh gitu. Geus dibarani imat kieu kitu tetap durhaka bae ka Allah, nyembah anak sapi. Tidak mengikuti Musa dan Harun. Aju kecuali sedikit-sedikitnya. Aju kabujuk oleh Samiri. Terus diberi mana wasawa minta anu leuwih kahayangnyana kan. Minta dikasih hati, minta jantung pada masa. Kitu pagaweana kitu. Maka benih-benih kemusyrikan, benih-benih bangkawarah teh ya. Ti bapa moyangna geus aya di maranehna ku ari Muhammad tadi Yahudi Madinah pada saat itu. Jadi jangan terlalu berharap mereka untuk ikut. Toma itu harapan gede gitu. Kalau pengen boleh, tapi berharap berlebih wah itu jangan, apalagi sama manusia. Disebutkan di Allah, kenapa alasannya jangan terlalu toma bahwa mereka mau ikut kepada agama kalian. Wa idza akhadna mitsaqa bani Israil la ta'buduna illallah. Ingat Muhammad, ketika kami, Allah maksudnya, membuat perjanjian kepada Bani Israil dalam Taurat, tentu iya Bani Israil zaman baheula. Kami mengatakan kepada nenek moyang di Madinah ya, la ta'budu, ada yang baca la ya'budu, sebagian qiraat la ya'budu. Kalian tidak akan mengatakan, tidak akan memusyrikkan, tidak akan menyembah kecuali kepada Allah. Yaitu khobar, berita tapi maksudnya larangan. La ta'buduna, henteu nyembah marane, tapi maksudnya ulah. Banyak dalam Al-Quran tuh bahasa begitu. Bahkan dalam bahasa Arab secara umum loba bahasa kosiu teh. Jadi bahasa berita, tapi maksudnya adalah perintah atau larangan. Eta lamun dalam ilmu bahasa, ilmu balaghah disebutnya adalah khobariyatul lafzon insya'iyatu maknan. Jadi lafadznya berita, tapi maknanya adalah perintah atau larangan. Macam Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Itu kan berita. Khobar, maksud berita itu bukan perintah, bukan larangan, namanya berita. Jadi omongan teh dina ilmu balaghah. Aya khobariyah ngaranna. Khobariyah itu bukan larangan, bukan perintah. Aya insya'iyah. Insya'iyah itu menunjukkan perintah, larangan, anjuran, insya ngaranna. Bismillah itu bukan bahasa perintah, tapi maknanya perintah, bahwa ketika mau melakukan apapun, baca itu. Gitu. Itu loh, Bang. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Itu kan bahasa berita, tapi maksudnya muji siapa Allah gitu maksudnya. Ini sama, la ta'buduna. Tidak menyembah kalian kecuali kepada Allah. Maksudnya masya ulahnya rembah kecuali ke Allah. Nah, perjanjian dalam Taurat kepada Bani Israil saat itu. Wabil walidaini ihsana, dan berbuat baiklah kepada kedua orang tua.
ihsanan dengan sebenar-benarnya gitu. Bukan sekadar berbuat baik, sebenar-benarnya. Birron wazil kurba. Pertama, ada wazil kurba jeung kerabat itu yang ada hubungan sebab orang tua. Mang Ajo jeung sarubukna beureum. Aku cak. Itu ada hubungan karena bapaknya. Karena ada orang tua. Kita dengan adik kita, dengan kakak kita, dengan ipar kita, dengan mamang kita, bibi kita, uwa, dan itu ada hubungan karena ada orang tua. Kan? Mun kolot mah, atuh hubungan jeung eta teh, eta disebut dzul qurba tah. Wal yatama dan anak-anak yatim. Wal masakin, orang-orang miskin. Ini perjanjian yang Allah sebutkan dalam Taurat untuk ditaati oleh Bani Israel saat eta. Khususnya umumnya kakabehan. Wa qulu linnasi husnan, dan ucapkanlah oleh kalian kepada manusia husnan. Di dieu mah hasanan. Tapi qiraat Ibnu Katsir. Tapi di Quran urang, qiraat Hafiz itu husnan. Wa qulu linnasi hasanan mun di dieu, mun Quran urang tah Hafiz husnan. Ucapkanlah kepada manusia umum, lain dulur doang, lain iya doang, maksudnya linnasi kepada semua manusia secara umum, siapapun itu, apapun sukuna, agamana, warga negarana, husnan dengan bahasa yang bagus. Bahasa bagus itu maksudnya al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar di antaranya. Minal amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Yang omongan bagusnya maksudnya wasidqi fi syari Muhammad. Bener, jujurlah tentang apa yang disebutkan dalam Taurat tentang Nabi Muhammad. Warifki bihim, berlemah lembutlah kepada manusia. Tayu perjanjian iya aya dina Taurat ku Allah Bani Israil teh hiji ulah nyembah kecuali ke Allah. Ieu pokok tauhid. Maka ayat iya secara global gitu. Ialah ajaran agama yang dibawa dari Adam sampai Muhammad. Ieu jerona. Prinsip-prinsip dasarnya iya gitu. Pertama, jangan menyembah kecuali kepada Allah. Eta patokan eta hiji. Kadituna lahir tidinya. Sebab Allah sumber segalanya kan Allah. Makanya tahu lah. Maka yang lain tidak akan bagus kalau yang satu itu tidak baik. Hiji nu eta heula. La ta'budu illallah. Ulah nyembah kecuali ke Allah. Eta heula bertauhid dulu. Sebab Allah sumber segala-galana, sumber hirup urang, sumber rezeki urang, sumber nanaona eta Allah. Selamat dan tidaknya ada di takdir dan kekuasaan Allah. Eta pokok pertama, la ta'buduna illallah. Kaduana, wabil walidaini ihsana, berbuat baiklah kepada orang tua dengan sebaik-baiknya. Ieu pokok nu kadua. Secara tidak langsung orang kan menang Allah, tapi Allah nyieun jalan ke orang supaya aya melalui orang tua. Sehingga eta yang kedua. Maka selalu ketika berbuat baik sama orang tua, pasti itu terjadi setelah beriman kepada Allah. Luqmanul Hakim ngomong ke anaknya, di surat Luqman tadi disebutkan di ayat di surat Luqman tadi, Allah tusyriku billah wa bil walidaini ihsan. Jangan musyrik kepada Allah dan berbuat baik kepada orang tua. Sebab secara hubungan jelema jeung pangeran, pasti ngan ke Allah doang. Kudu bersyukur, kudu bener, kudu ibadah nanti, kudu berbuat baik nanti. Hubungan jeung jelema moal aya ka sasare, ka kolot heula. Karena sumber kedua itu, orang kore boga pamajikan, boga anak, pinter, bisa ngaji, terus bisa jadi naon gitu, dihormati oleh orang lain, ditokohkan, dimuliakan, sumberna kolot. Udah tahu mah, nu tadi tahu. Pamajikan orang moal aya, kolot orang, maji orang lagi, maka itu sumber kedua. Secara kemanusiaan dia yang pertama. Sebelum orang lain dia nah. Maka loba kan sahabat butuh salah sangat Abdul bin Umar hayang ilu perang. Boga keneh kolot teh cik Nabi, boga. Geus jihad bae di ditu bae. Di kolot bae jihadna, geus teu kudu ilu perang. Karena itu yang pertama. Secara hubungan manusia jeung manusia. Eueuh kolot mah eueuh naon gitu. Orang kasep cek batur, gara-gara saha? Kalau tuh orang, kebetulan kasep. Ya. Sumber hidup aja lah. Sumber orang hidup tak. Kabeh ge sumberna Allah, kan Allah nyieun jalan. Ada saluran yang Allah ciptakan untuk terjadinya rahmat tersebut.
Saluran kehidupan orang adalah ti orang tua. Dan setelah hidup itu pasti aya rezeki, aya jodoh, aya nanaon tah. Tina hirup heula. Sana nyieun hirup Allah dan saluran yang Allah bikin melalui orang tua. Maka wajar setelah jangan musyrik kepada Allah, nah, karena kamu mulai ka jelema ieu. Ka jelema kudu nyieun hade ka indung bapa. Najan indung bapana kafir. Kafir Allah ari kana indung bapa mah kudu berbuat baik. Sebab kumaha ge ayana jelema eta gara-gara aya nyana. Beda agama. Ketika di hubungan di dunia tetap kudu berbuat baik. Sebab ayana nyana di dunia wasilah terbesarnya adalah orang tua. Maka disebutkan ihsanan, birron, dengan sebenar-benarnya berbuat baik. Berbuat baik pada orang tua itu bukan hanya tidak menyakiti. Belum cukup kalau berbuat baik sama orang tua sekedar tidak menyakiti, belum cukup. Harus tambah gitu dengan kebaikan, itu namanya berbuat baik. Lamun kabatur cukup dengan tidak mengganggu orang lain, itu kita sudah berbuat baik sama dia. Tapi mun kakolot mah enggak cukup gitu atuh. Kudu leuwih ti kitu gitu. Ari kakolot mah. Kos kitu eta karas asa mun kolot geus urang ngasaan gua. Kumaha hesena berbuat baik sama orang tua itu. Maka mumpung aya lah kabehan mah nu araya keneh mah. Boh bapana doang, boh indungna doang. Cara naon bae tah. Saceuna urang mah jauh, atuh jauh duda. Atuh aya doakeun paling bisa. Doakeun kabeh ge bisa, gampang amat. Kirim duit atuh. Doakeun bisa kabeh ge gampang amat. Eta mah jelema alasana teuing ngomong ngadoakeun teuing tohid. Jadi ngeles ya. Mun tah urang teh usaha gitu. Yen teu kudu gede ieu. Merek teh kudu gede, seuleutik nya bogahan. Murah ke usaha mah gitu. Disisihkan gitu. Berbuat baik ya kan bisa dari berbagai sisi doa ya tentu jelas, sisi perhatian aya deui kan jangan lagi urang bisa gede-segede kos kieu lain ngadoakeun doa nang marapan. Tunggu doakeun mah jelas mun geus eueuh atuh coba mun geus eueuh kumaha sedekah atas nama orang tua aju kerabat-kerabat manehna kurang di silaturahmi tetap terjalin gitu. Dulur jeung dulur hararade gitu. Itu salah satu termasuk berbuat baik sama orang tua kalau sudah tidak ada. Geus eueuh mah. Aya keneh mah teh eta lah. Ya aya keneh kan beuki keneh duit kan aya keneh mah bere atuh. Lamun geus eueuh teu beuki duit teu kudu dibere duit ka kuburan teh duit mah. Teu kudu kirimkeun pahalana. Berarti dia butuhna pahala saat eta. Butuhna doa, butuhna kiriman pahala. Hari hirup keneh mah beuki keneh sangu ulit mah urang beuki keneh duit atuh bere eta ge make keneh baju mun lebaran atuh beulikeun. Dan sekedar ngadoakeun doang teh malah modus cik urang mah dasar siap koret gitu. Untuk kudu gede gitu. Kalau sama orang lain dengan tidak mengganggu bisa dikatakan kita sudah berbuat baik. Tapi muka orang tua mah teu bisa. Kudu lebih dari sekedar itu. So tadinya saluran segalana. Pertama saluran hirup eta. Saluran aja orang sugih, orang pinter, orang punya kedudukan, orang boga jodoh, orang boga anak, orang bisa berumah tangga berkeluarga. Lah, pertama saluran kolot. Namun eueuh eta mah eueuh kabeh. Hirupna eueuh mah atuh jodoh eueuh, rezeki eueuh kabeh. Aju kumaha aja urang hirup tapi na bodoh. Teu laku-laku deh. Susah berarti sumberna kolot ieu atulah kadinya gitu. Tah kana hirup heula. Hirup heula. Hirup jodoh misalkan kaya, sukses. Misalkan ngahirup doang ya kadina eueuh miskin, jomblo. Katipu batur bae. Udah sukses gitu kan. Nah, iya mah katakanlah ini sebagai musibah, tapi musibah nu ieu ya tidak cukup dibandingkan jeung hirup tah. Menang ti kolot. Susah saudara jelema pasti pernah manggihan bahagia. Pasti. Cuma bisa hirup we. Ari hirup kayak percaya bae rezeki aya keneh gitu kan. Hirup mah. Tapi geus pae. Nggak mungkin orang itu selama hidup sekian puluh tahun manggihanna susah ya mah pasti aya buahna. Kayak karena hidup normal mah gitu.
Mau bunga bae, mau senang bae. Mau susah bae nih, pasti aya. Jomblo jelema pasti pernah merasakan cinta. Sana jangan jomblo. Atau ditolak tante, tapi pokoknya pernah merasakan bae bu. Asli. Iya, pastilah. Kita runtutanana eta berbuat baik ke Allah dengan tidak memusyrikkan. Aja kakolot. Jadi nomor pertama yang harus berbuat baik adalah orang tua dari sisi manusia. Ya, itu sebagai dalam rangkanya nulkeun parentah Allah Allah nu nitah teh. Jadi berbuat baik kepada orang tua itu bukan karena hanya dia melahirkan kita, tapi Allah marentah memang. Karena perintah Allah, jadi tidak ada bahasa. Nyana mah urusan aing ieu, parentah Allah tah mah. Lain urusan atawa henteu. Kok geus ngaborojolkeun bae, geus eta kitu. Jadi ini perintah, kan loba jelema anu teu peduli ka kolotna gara-gara kolotna teu ngurusan. Nah, nggak boleh ada urusan ku nyana. Tetep bae kolot mah kolot. Orang tua tetap orang tua. Karena ini bukan hanya sekedar membalas budi sesama manusia, tapi ya parentah Allah ngomongna gitu. Jadi ada sisi ta'abud ke Allah, nak ibadah bukan hanya balas budi sesama manusia doang. Maka tidak bisa meskipun nyeun teu urusan teu naon tetep. Wong kafir sekalipun tetap kudu berbuat baik di dunia. Bari bahasana doraka kain kawalat bahasa ini urang. Doraka mah aya panghampuran bari bahasa kawalat mah bahasa kawalat. Lain doraka dia mun geus doraka sia ka kolat leutik keneh di teu geus mah kawalat we bahaya. Besi kaluhur teu pucukan ka handap teu akaran. Bahasa gitu kan. Nah, ku para ulama dijabarkeun deui orang tua. Sanawi ngomong kolot eta aya 3. Kolot nu ngalahirkeun urang, kolot nu anakna dikawin ku urang, kolot nu magahan urang. Jadi kolot urang, mitoha urang, guru urang. Secara lebih rinci na deui.